Ibi nah hanya aku harama beureum enak mah. Hampir sadayana nya. Tingali manikat balarotak kitu paling ditu mah meni parah. Muhun sadayana nya hampir botak. Eta di landongan kumaha, Bu? Dia terus disemprot bakal nyemprot gitu. Oh, disemprot. Aya nu ngaburukanan cenah ku apu cenah aguran apu teh acan. Oh, ku apu biasa gitu. Cenah apu anu sok dianggo kana kebon. Oh. Ada disemprotna ngangge naon atuh teh? Disemprot kan ku obat. Obat naon hilap deui kan ditu. Aya obat khusus kanggo hama beureum teu? Kan ieu we kana maehan kutu-kutu. Oh, ham ata gitu kana hama. Hama ieu barang teh barang. Tah meni botak kitu ibi tinggal abi ningali ka ditu ngalangkung teh meni seep nu aoman ge eta. Da oman ge nya, raja obat. Muhun. Raja obat masih kena ya. Heeh. Obat. Ah, ieu mah auto gagal panen bakal mahal deui beas teh. Tadi biasanya. Muhun nya nu bade lungsur-lungsur saalit-saalit. Ayo teh hampir sadayana hampir hampir biasa sadayana. Nya ningali di Cibatu ge nya di irigasinya. Di irigasi teh pararahnya. Muhun. Ya mudah-mudahan ulah tiasa di atanya. Syariatan gitu. Tah gitu mudah-mudahan muhun. Muhun tah kitu nya Allah mah kawasa. Muhun.